Jin siang kumaha daramang dina siang ieu. Pamugi bae sehat jasmani oge sehat rohanina. Aya dina pananggayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Eta bisa nu dipihar ku simkuring siang kalayan. Tengah-tengah landung Pang Brahmana urang kawitan carita Sunda dina judul Naga Runting karangan Klik sabagian nu kagenep-genep. Hanca urang katunda bagian nu kagenep 5 siang kamari urang nyariuskeun kaayaan di bumina juragan Gandasura anu bade nikahkeun den nyuyu teh ka cipta rasanya bae harita nuju siap-siap lah. Anu di darama sareng anu sajabina bade hajat ageung teh. Sareng ngatur-ngatur anu sanesna perkawis kaamanan jeung sabangsana. Kumaha jeung carita mangaluh jeung siang? Jadi jangan dengkin siang ia tentang landung pang beberah mana. Juragan Gandasura jeng ibu sahayar selain mes-mesan bunga lain babasan sama pemilih dan nyuyuteh dan nyalahan gening bet banggihan sasat menang mustika tirima metik malati di gunung cupu menang calon garwa di tengah alas. Nyakit uli urang lembur sopadana milu bunga jeng milu leus kaden nyuyuk serta dina loba mojang nu ambon ngarep-ngarep susuganan karagragan pulung bisa tepung di balai nyuncung jeng den nyuyuk kaparengken jadi minantu juragan camat pangsiun jadi tersaitik oge nu buru berneangan pamake kayaning peret ning asihan nu mati malah lain lanjang lain mojang wae randa genu ngorakeneh mah teu kurang-kurang nu kaedanan ara yang amprok jodoh jeung den nyuyuk. Tapi ayeuna kabeh ngeluk mulapes eueuh anu kajadian. Eueuh nu kapilih jeung anehna teh deui eueuh nu sirik eueuh anu ngarasa dikuciwakeun sabab den nyuyuk manggi mustika di leuweung anu hese bitandingeunana. Katuluk-tuluk geus mebar beja ngeunaan wawanen jeung jajaten cipta rasa. Sabab basa dipapageun ku manggeheng sapara kanca ge loba kajadian-kajadian aneh, loba kasulitan, loba anu bisa diungkulan kunyi cipta rasa. Nya ieu nu dipake reueus ku urang lembur TKBG, sieun teu aya anu wani cucungah. Teu aya anu wani gagabah. Malah mah loba anu nyangka yen nyi cipta rasa teh lain anak jalma samanea cenah, ngan nya sote aya di leuweung pasti keur tapa. Keur kitu keur kieu dipapantes ku jalma urang dinya. Tapi dasar nu hade warahan asak latihan najan unggal poe pada ngahormat pada ngajenan ih anger we sifat ni cipta rasa mah kitu. Ka itu ka ieu ge henteu oleh ngajenan ngahargaan kamanggeheng oge anu pangkatna badega tarawani nita tarawani ngomong kasar tetep hormat sarua jeung ngahormat ka kolotna pribadi. Kocap dina hiji mangsa geus deukeut kana poean kawinan anu dijanjikeun. Sarta poe eta teh pidatangeunana aki ajar ti tutugan Gunung Cupu. Dicipta rasa rada loncer anu ngawaskeunana. Henteu katalingakeun teu kanyahuan geus aya di pipir imah. Bareng jeung tukang ngumbahan piring. Da geus loba anu digawe harita. Maklum alek hajat gede. Rek nanggap wayang jelema abreg-abregan ti pisa mingguanna. Nyicita rasa ujug-ujug kop kana piring kotor ngadeluk ngumbahan paramot bareng jeung batur. Nyapugu nu digawe teh kaget, rek nyarek teu wani bisi bendu. Tungtungna selita wae jeung baturna siliki ceupan selitanya. Cece, buru bejakeun ka juragan istri. Eta mah nya sinden sina kikituan, engke urang anu diseuseulanana. Cikiji awe ka baturna anu saluhureun. Oh, kumaha atunya? Tembana bangun bingung. Ih, buru laporkeun ka dunungan. Anu saurang buru-buru ngumbah leungeun keras blus ka pawon. Kebat ka tengah imah, gok jing manggeheng anu keur milang kalaparet dipesekan. Hiji, dua, opat, genep. Cik manggeheng bari nunjukkan kalapagaring. Mang, kamana juragan istri, mang? 15. Cik manggeheng bari nempak kalapa. Sahulu. Ih, eta kumaha sih, mang? Teh ieu penting pisan kamana juragan istri, di mana?
Manggeng tanggah bari dengdek kanuna malong kanunanya gisidi kakara ngomong, ayah naon gelis. Terus nyerenge, isi emang era kuning mari sebut gelis. Rumah sakit goreng patut. Kemana juragan buru tuduhkan ayah penting. Itu di lebet kamar menuju badanten. Oh kami mah teu warani teuing ari ku luka kamar mah. Si kumamang tepikeun itu si Enden. Eta awe curugna ngacir ka tukang, maksudna manuduhkeun nyicip tarasa. Aya naon kitu? Manggeheng ngaritareuwaseun. Aburu-buru we kumamang tepikeun. Enden kitu. Kami mah arek digawe deui. Leus eta awewe indit di semurusuh. Ari manggeheng reuwas tonjeng blus ka kamar. Ari wis-wis bebeja ka dununganna. Nyabungku busahaya teh ruasin deh Malik bari nanya, aya naon mang? Itu Enden, Enden, Enden bari nunjuk ka pawon. Si Nyai si gelis? Busahaya nanya bari melong. Sumuhun Enden. Oh aya naon kumaha? Isahanu terang mangge. Ente duka, duka. Busahaya ruas tirili ka pawon sinjang dikewer. Barang jul kapawon hari bus-bus nanyakin cita rasa. Nudi pawon geus pananyaho. Yen calon pangan teteh keur nguprak milu ngumahan piring. Nyepada nuduhkeun atuh hari tage. Ibu sahaya norojol ka pipir anak breh nepikeun kagogodeg bakatku kaget. Geus kitu ngadeukeutan alaunan rek nyarek teu wani ngagentak sieun pundung. Geus deukeut ka karanyarita leuleuy. Nyai geulis menak anak ibu. Ia tanuju naon Bari Noel peputihan nyisip tarasa. Dukur ngasokan piring ku tapas make lebu. Lengena bobolok kotret kanunanya ari breh calon mertua. Gening ibu, ia nuju mantuan si Ece. Cenah dikirim-kirim kituna bari telus nuluikin pagaweanana. Anu araya didinya ting celohok. Nyai gelis enak menak anak ibu. Ulah kitu nyai ulah kitu. Apan hidup teh bari didang dosan. Gerak wawasuh kadinya. Anggur mah gerak dangdos. Apan tuang eyang bari sumping ayeuna. Ibu teh isin ari kitu mah. Beli magarkeun didamalkeun ku ibu. Hiap, kadieu geulis. Kan eta mah da seueur anu midamel. Kitu cenah cek busahaya. Nani keukeuh ngajak ka imah deui. Atu nyicip tarasa teh teu wani baha. Red ka anu aya gigireunana nyeseri bari pok nyarita. Cita rasa antewani baha red kanu aya gigireunana nyeseri bari nyarita. Abdi mah kalebet heula nya, Ceu. Ih, mangga, Den. Sarios ieu mah ku abdi. Tembal eta awewe. Muhun geulis sanes ulah ngadamel. Ngan sanes ayeuna waktosna, hayu kalebet. Mangga, Ibu. Geus bersih malingna cita rasa teh dikaleng dibawa kalebet bumi. Para pegawai colohok aya geun gogodeg bari kumecrek tapi aya geun muji geuning panganten teh teu kumaki henteu ngamena. Tapi ukur ting gerendeng lalaunan teu aya duani bet. Da aya duani bedas. Tekeun sulila nyicip tarasa geus aya di lebet bumi. Gok tapung jeung Den Yuyu. Aturada karacam gerecem nyicip tarasa teh. Asa teu bubu rasa samar pola. Muli ti mana? Gening dikaleng ku ibu cik Den Yuyu. Yuh Aden nahabet malangah teuing tas di mana ari hidup moannya si nyai diantep sinang ngumahan piring era atuku batur sok baturan kadinya anggur mageradang dosan bili eyang nasumping manten cik busahaya rada maido ka Den Yuyu
tapi nu dipaido kalakan nyerenge pok nembalan. Hari ibu manja kena didang dosan ku abdi. Daisin atuh sareng teu tiasa deui. Geunela ari nyarengan calik mah. Daek abdi ge. Bari ngadila ka cipta rasa nu dideret harita teu wani neuteup. Luk tungkul. Bibina rada asak. Aeh nya ke atuh urang miwarangan si Bibi. Busa hayang ngaleng cipta rasa bus ka kamar. Den nyuyuk neuteup bari narik napas jero. Bis kitu leos kata pas gok sareng lamana. Aden, kumaha rombongan wayang teh? Irah daratangna. Saur manggeheng mah enjing. Oh, syukur ari sukan mah. Kade bisa aya nu kurang boba rabot bona naon sing telik. Bis manggeheng poheun, malum ari keur liweuh masuk loba teuing cabak manggeheng teh. Kamilang-milang kalah pamanikaku maneh nageningan. Saur juragan ganda sura bari gek calik dina korsi den yuyu ge nuturkeun calik pagigir-gigir perkawis pengamanan kumaha ama apaan dipasrahkeun ka tua kampung jeung kanca-kancana geus hayagi bejana mah sebab barapa muda mangis dibengkeut geus diwawadian kabeh sinamilu ngajaga keamanan ama ge rada hareudang teh bisa pihak sejen hayang ngacoukeun malu mate jelema teh hese ka korehna sanu nyaho jajakan hukum si megatea neteli mangganing can ka nyahoan saha-sahana sahur juragan ganda sura katara bangun bingungan bisi kerame hajat aya karaman urang badan tendiwe atuh sareng eyangna ti nyicipta rasa. Aeh, nya-nya. Panayeun api sumpingeunana teh lain. Juragan ganda sura asa diemutan. Sumuhun ayeuna ama calukan manggeheng. Den ieu ngajengkang ka teras terus gugupai ka hiji lalaki anu keur diuk bari nganyam kontrang. Terus dititah neangan manggeheng. Ya tegung selila terojol manggeheng datang rada haheho ruwaseun sabdi saur kudunungan gek diuk dina teras pok nanya bari dangah oh aya pikir saur naon juragan rek nanyakeun mang iraha pidatangeunana aki ajar teh sumuhun dinten ieu nun kumaha persiapan pagawe parabot, alat-alat sejena, jeung sagarupana we. Saur juragan ganda sura nanyakeun deui. Sebab manggeheng nu dipake andelan teh. Aya berkah agan. Sagala rupina lancar. Papalayon kanggo wayang parantos rengse. Gebogna teh aya sagarupina parantos sabangsa pipiti. Parantos sarayana oge agan. Pantes sayogi pokok nama anu diperjogikeun teh tos teu aya katirangan kitu ceuk manggeheng bari pepeta enya syukur atuh eta anu dipihar ku kami ge tapi aya di hiji deui tanyakeun deui teh mang ieu ngeunaan keamanan. Sebab kami teh ingat wae kana laporan Mamang Bareto. Basa aya kajadian megati perjalanan teh. Ditumbu deui ku kajadian anu dua jajakan di beberik teh. Tagulandaran ingat kadinya. Urang teh kudu waspada mah. Kudu sadia. Tapi lain hatina goreng hate, goreng sangkaka batur ngan asa teu aya salah, nah. Thank you.
Ayah jide itu tanya kenen temang. Ia yang ngenaan keamanan. Sebab kami teringat baik nyatakan laporan Mamang Bareto. Basa ayah kejadian megat di perjalanan tea. Ditunggu deui ku kajadian anu dua jajaka di beberik teh. Tak kulantaran ingat kadinya, urang teh kudu waspada, kudu sadia. Tapi lain hatina goreng hate, goreng sangkaka batur, ngan asa teu aya salahna. Lamun urang tatan-tatan sayagi payung samemeh hujan. Sumuhun agan. Tak kulantaran kitu, kumaha tah? Ngeunaan persiapan keamanan. Ieu ge beres agan. Tua kampung sareng kanca-kancana parantos siaga. Samalih mah sadayana pamuda nu aya di sokadana parantos dibeungkeut di wawadian supados ngajaga keamanan. Tah kitu juragan. Syukur atuh. Tah kitu geuning aden. Juragan ganda surang ngarelet ka putrana nu ditadi ngiring ka Bandungan. Nuhun amah, abdi gereg-greg ari kitu mah nanging upami engke eyang ajar parantos sumping. Urang ariung deui weh. Urang badan ten sing asak tina perkawis keamanan ieu. Ih, kitu. Tah Mamang, kali kudu aya engke teh nya. Sumangga juragan. Manggeheng manggut. Tasa kitu weh lama. Mun ayeuna naon kudu gancang laporan ka kami nya. Atawa ka si Aden atawa ka ibuna. Sun mangga agan mangga. Permios atuh bade neraskeun itu nuju miwarang ngadamelan titiir sate. Nya jungga tuh. Eh, mawaroko atuh kanu digarawe. Ulah sinambara nyun wae ngana sumanget digawena. Mangga agan mangga. Dinyu ngajengkang ka kamarna tilami teus bijil deui bari ngeupeur rokok meunang ngahaja balanja ti kotak. Sang dibikeun ka Manggeheng atuh bungaheun Manggeheng teh leos ka tukang nyampeurkeun kanu keur digarawe. Nya teu kung sedila kadenge reang aratuhun dibere rokok teh. Urang dapur harita sidikeun. Ngan peda abawe wungkul tara aya nu udud. Kami mentas hujung apu. Cek nini-nini nuker ngarendo samara. Uwuh seruh man ini. Aya ge daun kaca piring. Cek Manggeheng ngahereuyan. Sita uyahan mah. Kenaun daun kaca piring. Mening piring lah sekalian usian kejo kadinya. Cek sinini bari seuri signa nyengel. Eta nini. Cik hiji awewe ngagenggerekeun. Naon maneh teh eja? Cik sinini bari ngarewet. Kade sisik bisi murah kana coet. Ukarenos kaji jeung samara engke coba. Cik eta awewe bari nyerenge. Wah, siap mah da kira-kira kami ge. Tapi ari murag teu ka haja mah bani we, da teu di haja. Paling geura da peuheur meusan meureun. Keneh ngaralan dok samarana. Bubuh udah banget samara angin make si Sigma tuh. Masih nini teh. Ciki jeda laki bari ngaliwat kalawang. Dengena ngajingjing bedog betekok. Reknya cang tulang berin. Kang Jari, Kang Jari. Nuker nerutan bawang nyalukan. Aya naon nyi. Agehan suku doma hiji. Itu si cina sok resepun belum na. Is, kawas nuboga na wae. Nak nasu kodo masak itu. Delain nu akang kudu beja tuh ka juragan. Cik eta laki bari karung. Wah, jamak hiji mah atuh nyumputkeun kana sisiku. Engke pas sore rek di jewang ku uing. Si, mapataan teu bener. Akang mah tuah ni gigeduan eta teh. Eta laki ngaleos indit. Nu ditahna bangkeun baeut pedah pamentana teu disanggupan. Batur nangelingan. Dahue tuh hade atuh kikituan teh. Mun nya mah butuh pisan, lalu hade bebeja. Terang-terangan, ulah saringkuh si sulumputan ngarugikeun kanu boga hajat.
ari awewe anu menta suku domba teh ya. Tembong deui erageun meureun. Tuli pindah digawena rada baeud teu ngomong deui. Ayeuna urang kocapkeun di jero kamar. Harita teh Nyi Ciptarasa geus rengseh meunang adangdanan. Beuki sidik we gelisna. Beuki nyata endahna. Didang danan teh bijil sari medal cahya estuning pika uruyen. Manggan den parantos. Cek nu wadang danan bari meresan sisir jeung parabot sejena. Kaya ning wedak jeung anu liana. Nuhun bi, tapi iya beungeut abdi asa kanal kieu bi. Cek Nyi Ciptarasa nu teu tuman make wedak beungeut rada rengkeng. Ih, moalna naon den. Engke ge tos lami mah biasa deui. Mangawe gerak apayun bili tuang eyang sumping manten. Nuhun atuh bi, tapi ieu beungeut henteu bernok juga cara bulan. Ciptarasa ngaran deg deui. Sinden mah lambat seueur teuing tataros. Atuh nya henteu juga cara. Pugumani ambucuy sugana. Mual aya bandingna raja na we di dieu mah den. Ah si bibi mah sok ngabohong. Ari taun teh. Cik Ciptarasa bijil di kamar. Gok harita teh tepung jeung ibu saya. Anu ngahaja mah pageun rek diajak ka tepas. Kawas anu agul hayang nembungkeun kan nalar liwat jeung kanu digarawe. Hayu ka payun gelis jeung ibu sareng. Terus dikaleng manikawas nanggi endog beberemna dikaleng bangun dedeh. Jol katepas kasampak juragan Gandasura jeung Den Yuyu nuju caralik. Karakreng sebadami jeung Manggeheng. Tah geuning ka dieu sok di dieu ngariung. Urang ngantos kasumpingan Eyang Ajar di Gunung Cupu. Saur juragan Gandasura ka Nyi Ciptarasa. Sumangga ama. Tembak Nyi Ciptarasa geg calik tetebi ti Den Yuyu. Lugeus lami calik didinya. Ibu sahaya ge teu kamana-mana deui ngariung di tepas hareup. Sor susungguh ti dapur. Katuangan rupa-rupa caina ge ngebul keneh. Poe eta teh hiji poe anu kacida matak gumbirana pikeun kulawarga juragan Gandasura mah. Atareg bageus asa sugema kabina-bina Den Yuyu putra nungan hiji-hijina baris tepung jodo ka Nyi Ciptarasa putu Aki Ajar Sakti ti suku Gunung Cupu. Den Yuyu ngarasa bagja manahna. Naon jadi cita-citana kapungkur ayeuna jadi kanyataan. Bebedil ngalamanuk teu hasil wae di akhir bet kenging jodo. Nya harita juragan Gandasura teu ka mana-mana ngariung bae sareng kulawargana. Gantosan sumping na Aki Ajar nu bade sumping dinten eta. Nya barang nuju Gunung Catur kitu ngobrol ngaler ngidul torojol ahiji pagawe datang sabada uluk salam geus katepas brek deku teu jauh ti panto. Aya naon mamang? Juragan Gandasura tumaros dari anaker. Nun bade aya nu didugikeun? Heeh, pok aya naon mang? Aya hiji sepuh kundang itek ngangorak sukan sing sarwa bodas. Rumbahna semet dada, rambutna ge parantos bodas, naroskeun bumi juragan. Kitu ceuk eta lalaki dari anaker. Buah-buah Eyang Nyi Ciptarasa, Den. Teang Manggeheng, sinema pageun eta sepuh. Mang, di mana eta sepuh teh ayeuna? Juragan Gandasura bangun riuh. Baciweuh rutret ka putrana jeung ka pagawena. Sumuhun di payun caket. Bumi Mang Ijan keun sia dibapageun ku Manggeheng. Harita kene Manggeheng disaur deui ku dununganna. Torojol atuh ka hareup nanyakeun mani hari weus-weus naha aya naon-naonna ku Den Yuyu harita diwartosan.
Harita kene manggeheng di saurdi kedunungan-nana, terojol kaharep, nanyakin mani hari wis-wis naha aya naon-naona. Kuden yuyu diwartosan yen ayah disepuh, bisinya eyang nanyi cipta rasa, kudu buru-buru dipapag. Jigmang bapagen, sob mama nganugis apa kayang nasi nyai, munnya gancang bawa kadio. Sahur juragan ganda sura. Oh, mangga juragan. Manggeheng tetelangke terus indit dituturkeun ku hiji lalaki anu ngabejakeunana. Ari juragan ganda sura jeung garwana kawas nu gugup mani teu daek cicing reka sumpingan aki ajar. Tuangin harita geus hayagi rek ngahormat anu nembe sumping. Den yuyu teu kenging ka mana-mana. Kudu cicing didinya nyarengan Nyi Cipta Rasa. Anu digawe geus aya anu ngadenge ti pawon pating tarengo, ti tukang atuh pating eulegeug, malah aya nu ngahajakeun ngadeukeutan ka pantodot. Tapi anu ditungguan can aya sumping mana horeng rada anggang keneh. Manggeheng harita muruka imah Mang Ijan anu pernahna teu pati jauh ti bumi juragan Gandasura ngan kahalangan ku jalan jenggang nitik. Manggeheng geus alak ilik hayang sidik ana bere teh nyawe aya nu ngadeg di buruan di aku ku pribumi ge teu kersaeun unggah. Wah bener euy eta teh eyang nanyi cita rasa. Cuk manggeheng kanu nganturna. Oh eta eyang nate malika serem kitu mang. Hiss, atuh da lain sepuh samanea. Eta mah tujuh manea. Cik menggeheng bari seri terus lumpang gancang hayang tereh tapi. Baranggok jeung eta sepuh nyate salah aki ajar sakti tos dugi ka lembur sapadana. Ngan bangun asa-asa bali kalebet teh. Asa lain ningal bumi nu sigrong. Beten asa isin ningali bumi nu sigrong. Rame seueur jami jeung aya panggung keur ngagelap keur pagelaran wayang golek teang. Uluh uluh geuning aki. Nah atuh ngantosan di dieu mangga kalebet ki. Itu tos padangan tosan. Cik manggeheng bari terus munjungan bari nanya deui. Damang aki. Berkah jang. Cagur rakit bersehat ayeuna mah nuhun dipapagkeun aki teh bingung ka mana nya kudu asuh malu magi mati gunung langka ka kota sok awur jang. Saur aki ajar bari nampana munjungan da lalaki nu nganteur manggeheng ge nyelongkrong munjungan. Mangga atuh aki itu palih kaler lawangna. Mangga, mangga jang. Ku aralisinnya. Uga aki mah teu babawaan lenguh we ieu teh. Orea mawana jang berat. Suluh maloba bawaeun ngan orea mangulna. Ah, aki mah sok kitu. Nah, da teu aya nu ngarep-ngarep cacanakanana ki. Nu dianti-anti mah sarira aki. Di enjing tos padangan tos beli tersumping. Wah kira aku teu datang karunya aki teh kaincu bisi ceurik rada melang ongko can boga pangalaman. Percanten aki percanten tuh ngisinkeun sinden malah eh mang atuh dipayun ki mangga. Manggeheng nyisi hogeug jang hogeug. Aki ajar diiringkeun ku manggeheng jeung anu saurang deui muru ka lawang pakarangan. Nyabarang bus nyawe geus pada ngadagoan. Juragan Gandasura muru ka lawang mapageun aki ajar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Reang nu narembalan dibarengan ku nuting torojol hayang nyahungeun. Barang breh sareya bengong nu karak nyaho mah asa aneh ninju aki-aki anu sagala bodas. Pakaian barodas, janggot bodas, kumis bodas, buuk jeung ari sige bodas nyekel iteuk make iket.
Bagia aki wilujeng sumping kumaha damang. Saur juragan Gandasura bari munjungan. Nuhun aden, nuhun. Berkah. Cageur aki teh. Jag-jag aina. Mana incu aki? Leungiteun aki teh. Manigis asa ditinggalkeun sataun. Aya di lebet aki, mangga atuh teras we ka lebet. Nuhun. Atur nuhun aden. Aki ajar pada mapageun. Atuh den nyuyu oge narojol ibu sahaya nu anu tadina di lebet wae. Akhirna manuturkeun deui. Ajar pada mapageun den yuyu oge narojol ibu sahaya atuh anu tadina di lebet wae akhirna manuturkeun deui. Tungtungna nyicip darasa ge muru ka akina. Aki, ya abdi ki. Rada dumareuda kagagas nenjo akina anu maksakeun turun ti gunung. Ngabelaan anu jadi incu. Padahal geus janji yen moal ka mana-mana. Tapi kulantaran kasereun tu incu. Kapaksa turun gunung deui. Bagia geulis. Kumaha? Betah di dieu teh? Betah, aki. Syukur, syukur. Syukur pisan ari betah. Meni rame seueur jalmi. Buruan lalega uluh ieu teh kanggo langapoyang teh nya sumuhun aki manawi daya cegahing Gusti. Saur juragan Gandasura terus ngaping aki ajar dicandak lebet ka tepas nani pada mapag pada ngabagiakeun. Keluarga juragan Gandasura kumpul ngariung para sesepuh di bejaan atau juljol daratang. Manggeheng gemilu ngariung, aya anu dina korsi, aya genu dina andekak sila dihandap. Aki ajar sakti bunga henaker, jadi asarigeug asaloba baraya. Datang-datang pada moro, pada ngabagiakeun, seueur anu mikasono, mani juljol anu munjungan. Hanjakal, hanjakal aki mah teu boga anak, teu boga deui incu. Atuh tileuweung teh sorangan we aden. Hoyong ngabantun suluh ge hoream nanggungna. Cik aki ajar mindingan ka isin da puguh anjeunna ge rumasa kangaranan bari nikahkeun sumping teh bet ngaligilincing teu jingjing bawang. Cakakak juragan Gandasura gumujeng ibu saya oge imut manis. Nah, ari akibat kagungan emutan gitu. Abdi sadaya mah teu ngarep-ngarep kikintunanana ki. Nanging dipiharep ku abdi teh salira aki. Upami aki teu sumping abdi teu sugema. Si Nyai bakal sedih pun anak bakal nalangsa. Ari kieu mah sumping katinggal ku sadayana. Tiasa riung mungpulung. Atuh binga sadayana geki. Nuhun, nuhun kusumpingna oge. Kitu waler juragan Gandasura pok ditumbu ku ibu sahaya. Leres pisan aki pugu abdi mah tikawit pun anak wawartos yen gaduh papanggihan ge. Maningeus hayong geuragok tepung. Komo waktos manggeheng medar pangalamanana maku hoyong we nganjang ka Gunung Cupu teh. Naing abdi mah sanes kumaki. Kumaha atuh da teu tuman nya bakal leuweung teh.
nemawi aki sumping teh bingah pisan. Syukur, syukur gelis syukur. Atuh ari kitu mah moal saaki teh. Sabab bi teh loba anu ngaku eujeung ngabagiakeun. Aeh, kumaha ieu teh naha cios hajat nikahkeun teh? Ari aki nya cios atuh ki. Nah, make naroskeun kitu. Sapertos anu cangcaya geningan ka abdi. Juragan Ganda Suramesem melongkaki ajar. Ih, sanes teu percanten Raden. Tapi aki teh hayang boga kayakinan anu pasti. Sebab kangaranan beja can pati buleut benerna. Apan aki makarak ngadenge beja teh tijang geheng. Yen ayuna teh incu aki rek direndengkeun. Picarogeuna na Den Yuyu. Ari Den Yuyu teh apan jeung aki mah langka papanggih. Aeh, asana mah karak ayuna. Iyo Den Yuyu teh gitu. Aki Ajar ngarelet ka Den Yuyu nu tita tadi ngabandungan cariosan Aki Ajar. Sumuhun Ki, abdi pun Yuyu, tembal Den Yuyu. Oh, iyo nya. Nuhun, nuhun kasep incu aki. Nah, atuh kapungkur tarangan jang ka aki. Jeng diiraha tumimiti tepung jeng incu aki teh. Cek aki ajar betkawas neparai uninga kana lalakona. Den Yuyu teburu-buru ngawaler isin ayak handeul ayak. Daruma saatah anjang tayawanen kanggo nepangan ka aki ajar. Kahiji sok dicare kunyi cipta rasa, kaduana memang rada sieun, ari katiluna apan ngumindeng namah manggeheng anu sok nempoan teh. Apan abdi wakilna aki? Cik manggeheng miheulaan, dasar sulti nyahun kana kasusah dunungan. Leres agi leres. Tah yeuh pangasuhna yeuh. Sok sering ka ditu teh. Margi pun anak mah repot apan alit-alit getos diajar usaha. Kitu cek juragan Ganda Sura numbu caritaan manggeheng. Ucara kitu Den Yuyu asa dipindingan, asa disimbutan ka erana. Oh, kutan teh kitunya. Nyanuhun, nuhun atuh. Tayuna akibade wakca balakanya. Mengpeng kumpul ngariung. Kasaksi kusadayana. Yeu aki badi blak-blakan terang-terangan naon deui pibasaeunana nya. Heuh, cukup we sakitu. Rek wakca balaka we pokona mah. Saur aki ajar darianakeun atuh jeup sarerea jempe. Sabab sarerea ngarti pasti ieu mah daria. Lain heureuy atawa banyol. Ngan juragan Ganda Sura nusa sauran teh kitu gesrana alonakeun semu ajri. Sumuhun. Perkawis naon teh ieu teh aki? Kieu Raden. Aki teh asa dosa. Asa loba kasalahan ka incu teh bisa nyugemakeun. Bungah aya, sedih aya. Tayina aki bade buruk berak we nemerakeun kaayaan nubatan sakieu. Anu geus teu kudu dicatur di agul-agul moal diguar di uar-uar da geus nyata. Aki teh dongkap ka dieu teh estu ngali gincing teu jingjing teu bawa estu ngan ukur mawa badan sakudur beuteung kosong eusianeun. Carek wilanganna mangan sakadar ngadon dahar bari lalajo wayang. Ngan rek nyaksian teh lain babasaan. Nyaksian we wungkul ngajejeran jadi incu. Tah eta kahigina. Semuhun, semuhun, semuhun. Dupi salajengna. Juragan Ganda Sura can nempas. Nusajen gejempe. Ari hate nyicita rasa rada ngajretit sedih. Kaduana agi terek wakca deui bae. Lamun dimenangkeun ku panaib
atawa ku bapa pangguru nyarek ngawalian, lamun henteu wartoskeun tiangana. Wali hakim we kitu. Lenyap hati nyicip tarasa ngalenyap. Sarenet jeletit asa ana aya nu nyocok kana hate. Lantaran bisa dibejaan baki ajar yen manehna teh lain incu pituin. Tapi sakadar incu kukut, incu pulung, dumai nyicip tarasa teh panimu di sisi jalan keur ceurik. Nyicip tarasa geus nyahok kana sagala kana lalakon dirina. Atuh teureuwas ari dibejaan kitu teh mah. Dan anger we ka sedih mah teu burung ngajeletit kana ati. Nu akhirna meureup melilit meres isi hate nepikeun ka medal cimata. Ari juragan genda subah curing hak celoho kaget nu sejen sarua kitu. Tapi eueuh nu wani nanyakeun naon sababna. Tapi teu ngurangan kana kanyaah ka nyicip tarasa. Teu ngurangan kana kabungah jeung kasugmaan. Ngan jadi aya kapanasaran. Aya pertanyaan dina hate anu teu bisa kenal. Nah aki ajar bet sasauran kitu. Ngan juragan ganda sura anu sasauran teh kitu ge sami ngemut kaheran. Sumuhun anu kahiji mah parantos kahartos ku abdi teh aki. Kalayan henteu jantan pamengan. Samios da moal aya nu nganahan-nahan. Tadi ge terus disanggemkeun ku sumpingna sadira aki teh nyandak deug-deug ka sadayana. Nanging anu kadua mah rada ngajenghok abdi teh. Kira ngartos. Naha naon margina make sasauran kitu. Mugi kersa ngajelaskeun ayeuna sakantenan ngariung bongan ku aki di jalanan. Kitu saur juragan ganda sura. Ku aki rek dibejakeun sebab aki teh embung ngadosa ka batur. Oge embung diri aki sorangan dosa. Tapi hampura kahidep geulis incu aki. Oge hampura kahidep anen. Aki ajar ngareret ka dinyuyu jeung ka nyicip tarasa. Teu sawios-wios ki mangga nyangakeun cik dinyuyu. Kumaha hidupnya wayahna aki teh lain arek ngawirang ka hidup lain rek ngera-ngera kan jadi incu sabab kabeh ge aya dina tanggung jawab aki. Kitu cek aki ajar ka nyicip tarasa. Nyangakeun sadaya daya aki abdi mah pasrah. Tembah nyicip tarasa dimarida curucut si panun beki juu. Karenet ku ibu sahaya bet matak ngenes matak watit. Tetegaun ko jengkang ibu sahaya ngari syarikna gekede ngenyicip tarasa. Serta dirangkul di kekepan kawas kaputra napituin. Entah kedalisan tapi matak menyeleket kana hati ngangres lain mes-mesan. Urang teraskunnya. Mangga. Tembal serewea jepdi jempe sepi jemping kawas anukir nungguan putusan hiji jaksa. Nyicip tarasa nguat-nguat maneh ukur medal cimata henteu nepi ka bedah tangtungan. Usus-usukur incu aki. Nyicip tarasa. Ulah salah harti. Kadi hidup kudu ngarti. Ieu teh elmu keur hidup, keur saerea bekal hirup ka hareupna. Ari wali teh eta kudu nu aya patula patalina dina turunan deukeut. Hartina kuat ti bapa. Kaluhur bapana, akina uyutna ti pihak bapa. Kahandap adik lalaki, kagigir paman lalaki atawa uak lalaki anu kudu dipake nupang deukeutna anu geus baleg. Anu waras akalna jeung nyumponan syarat-syarat wali sejena. Naon sababna pangaki mundur? Henteu daek jadi wali. Lain teu karunya kana cita rasa. Tapi akhir masa. Lain aki napituin upama dikoreh tina turunan. Tapi aki kukut, aki-akian. Ngangkanya ah aki kanyi cipta rasa. Mual beda jengkanya ah ka incu pribadi.
Jep eueuh menembalan ngan napas di citarasa asal sesak. Ambekan ogi berat, cipanon asap pilu hampir ngagewor. Tate eueuh anu nembalan. Ngan napas cita rasa asa sesek ambekan asa berat, cipanon asa pinuh ampir ngagewon, dibarengan ku ceurik tapi kuat tebedah. Kumaha silsilahna nyicipta rasa? Moal diguar ayeuna, ngan den nyuyu ulah leutik hati. Nyicipta rasa henteu kaluar tina beulah batu. Lain anak juring, lain anak sato, tapi asli anak manusia. Nganepi kadanget ieu acan kapangih Ibu Ramana. Kitu tah katerangan ti Aki Ajar anu pamungkas, sarerea ngaringhap nalik napas jero. Nyicipta rasa ti kuwateun ayeuna mah, seunuk ceurik bangun anu kanyinyerian. Ibu saya ruas, nyicipta rasa dirangkul page, diusapan malikat nambali diusapan. Tos ulah nangis gelis, sing sabar anak king, sing sabar. Kituna ibu sahaya oge medaji soca, tekuat tenahan perasaan. Anu ngurih kana ati ngoet hate, red kaki ajar pok nyarios demarida. Aki, nah abad kadahayuna. Nah hantu engke wae upami palantos salse. Kawas nganaha-naha maido ka Aki Ajar. Tapi Aki Ajar siji sepuh nu wijaksana oge kuat pamadeganana. Pok harita ngawaler, Nyai gelis. Aki teh geus kolot, geus cuit ka hareuweuh, geus deukeut kana mangsana aja, ningalkeun alam dunya ieu. Aki teh embung ngabobohna do batur. Jing moal ngabobodo diri pribadi. Mung nyampurkeun saanu salah jeung bener. Sababna jan salah jeung bener tarapa jauh tapi moal ngahiji. Jadi maksud Aki teh rek misahkeun salah jeung anu bener. Ngajentrekeun can jelas. Ngadeukeutkeun anu jauh keneh. Supaya salamet sarerea bebas tina bebendu Allah. Memang saliwat mah kita telengs. Kawas ngewa kanyi cipta rasa. Kawas ngayang puas. Ngawiwirang ngabijakin rungsia ansak itu gedena. Tapi saatnya naakit ehnya duduh hayang merenah kenyi cipta rasa dina tempatna anu merenah nu memang nak milik manehna. Cenah tak matak sedih. Wajar da Aki geus sedih saenyana mah. Komo Aki mah ceurik teh timiti ngarorok si Nyai nepi ka ayeuna sagede kieu. Ceurik batin welasan taun mikiran indung bapana. Da ayeuna dikedakeun supaya jelas segala rupana, supaya kaharti jeung aya bahan pikiranin keur sarerea. Ayeuna mah ulah dipapagku kana langsaan, ulah dipirigku ka sedih, anggur mah buludkeun tekad lamun nya nyaraah ka incu Aki barantuan teangan Ibu Ramana. Ngahuleung ibu sahaya teh dikitukeun mah. Sanggumaha bibetaeunana kamana neanganana kasaha nanyakeunana. Boro-boro pangkat ibu sahaya adalah Aki Ajar ku anjeun anu luhur elmuna jembar pangawasana teu aya pituduh Allah mah teu bisa manggihan.
Amana, kumaha atu ari geus kieu? Bu sayang areret kacarogena anu sarua maninga huleng. Den Yuyu telemek teu nyarek manggeheng nya kitu keneh kala carinakna. Ras inget basa keur mimiti tepung, ras diinget basa Den Yuyu naraskeun Ibu Rama nanyi cipta rasa. Harita teh nyi cipta rasa kala Kang Ngariuk bangun sedih kakara ayeuna ka hartina. Ibuna, kitu deui ka hidep Yuyu. Oge ka cipta rasa. Ulah rek dipikir silo. Kasauran aki ajar sanes pika susahun tapi pika munahun. Sebab jelas ngeceskeun anu samar, nembrakeun anu buli, ieu teh hiji kajadian anu istimewa. Untung pikeun urang sarerea jadi terang kana salah jeung bener. Mun aki ajar mindingan kaayaan saenyana eta salah. Nanging anjeunna bruk-brak terang-terangan mukakeun saenyana, tah ieu bener. Ayeuna mah kari milih. Ari urang hayang salah atau hayang bener. Kitu we ceuk bapak mah. Juragan ganda surat tandes jeung Daria ngajawabna. Hoyong neres ama. Den Yuyu harita kaduga sasauran. Nya ibu ge, hoyong neres ama. Tah ayeuna nu bener geus nemerak. Ulah pada nyeung curikan geuwat geratani makeun. Sabab nu bener teh musti kahirup bakal mawa kabagjaan dunya akhirat. Memang bener henteu salilan amis, sawaktu-waktu mah aya nu pait. Asana mending pait tapi bener jeung tibatan amis tapi salah. Panuju pisan Raden. Aki ge kitu pikiran teh. Cik aki ajar muji kana pamadegan juragan Gandasura an memang hade. Kumaha tu ayeuna ama? Busahaya naros deui. Mangga sakantenan jentrekeun Raden. Tu ayeuna ama busahaya naros deui mangga mangga sakantenan jentrekeun Raden. Cik aki ajar ngahatean anjeunna banget percaya kana pamadegan juragan Gandasura. Ayeuna mah nu bener geus kacekel, rencana geus asak, sagarupana geus sadia. Naha make loba pikir-pikir, yu urang jalankeun, urang laksanakeun. Naon rupa nu geus diterangkeun ku aki ajar, ulah murangan kana kanyaah urang kanyi cipta rasa. Oge ulah ngahalangan kana rencana anu geus asa. Jadi amama anger bungah jeung reueus. Nuhun upami kitu mah apana, akur saleng pamadegan ibu, tah kitu geulis. Geus ulah sedih jeung nalangsa, anggur masing gembira. Geuning urang sadaya bisa tetep aya dina panangtayungan Allah sarta diraksa tina pagawean salah. Kenging pituduh subaya tetep aya dina jalan nu lempeng sarta yakin dina benerna. Singgung mah naking sing bagja. Kitu cenacek ibu sahaya bari usapan nyicipta rasa. Bang dideuh bang nyaah anu taya papadana. Atur ada teger hati nyicipta rasa teh. Tuli harita cengkat berinsutan cisoca. Teu ieuh loba carita. Pasrah sumerah kana naon-naon anu keur tumiba. Aki, aya sarupi deui ieu teh. Nu bade ditaroskeun teh. Juragan Gandasura malik deui ka aki ajar. Mangga Raden, mangga. Urang bangblaskeun ayeuna. Kumaha perkawis ieu pun anak. Khususna nyicipta rasa.
Nah kedah disimbutan atanapi sawios temrakeun wae. Tina perkawisan neme. Semuhun, semuhun. Ulah dibuni-buni. Ulah ngahaja disimbutan. Keun bae sina nembrak sawajarna. Naon ieu teh sababna? Sugan wae ku cara kitu. Ieu kaayaan teh sumebar ka mana-mana. Nu akhirna kadingin ku ibu Ramana lamun jumeneng keneh. Kadingin ku dulurna mun aya keneh. Sugan we ngurutak datang pan jadi bungah ka sarerea kitu lain. Leres aki leres. Nanging moal janten emutan kasih Nyai. Asana moal. Incu aki geus asak latihan. Geus asak warahan bakal kuat nyang harupan idodoja. Jeung kudu kuat di kahade Nyai sing kuatnya. Aki ajar ngareret ka Nyi Ciptarasa. Disuhunkeun pidungana bae aki. Pokna dareuda didungakeun, didungakeun pisan anak. Baik sakitu we ngeunaan incu aki. Dungakeun ku sadayana. Sing aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Cik nu araya di dinya manis saeng. Kabeh kalawan ikhlas milu ngaduakeun muga-muga Nyi Ciptarasa sing bisa ditepungkeun deui jeung Ibu Ramana atawa jeung dulurna atawa jeung kulawargana anu sejen boh akina boh ninina bibina atawa uana lamun aya. Sajunjungan majempe ngahareuleung kawas nu beak bicaritan. Den Yuyu kawas anu meunang meupeuh ngahuleng miraga menang aliras ku nasib Nyi Ciptarasa. Tapi henteu matak murangan kana kacindaanan malah magis kuat jeung beuki kuat beuki ngagedur timbul rasanya ah jeung deudeuh hayang ngabela nulungan. Sanggeus sadarila pok di juragan Gandasura sasauran. Aye, ieu aki henteu dileueutkeun dia. Nakala disuguhan ngobrol aki jangakeun saya aya mung sakieu buktina. Sumuhun aki di sihapunten we anu kasuhun. Cik ibu sahaya katampi katedak pisan Raden. Cik aki ajar barida gamang kana gelas teh. Argot ngaleueut bangun nikmatna kana tuang atuh sakantenan urang ngariung. Kek urang loriseula nah tos sayagi atanapi teu acan. Ibu sahaya cengkat leos kapengker rek naroskeun ka para padama nah tuangan geus siap atawa acana. Ari manggeheng ingat kana janji Den Yuyu tadi yen lamun ngariung jeung aki ajar rek medar perkara ngajaga keamanan. Den Yuyu teh nyariusna naon pasti bingungan baluweng. Atuh manggeheng ngawani-wani maneh miheulaan dununganana. Pangapunten juragan yuh. Pun mang teko mawantun bade ngiring sumanggem. Ih, empek mang, pek, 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 pek. Aya naon mang? Saur juragan Gandasura. Perkawis tahun, etateanun, perkawis keamanan. Oh, nya, asa diingetan mang. Nuhun. Dibejaan puguk ke teka ingatkan kukuring mah. Naun teh Aden. Aki ajar wasun. Eta aki perkawis ngajaga keamanan. Pugu abdi teh rada bingung ieu teh. Kumaha ngungkulanana. Boh bilih aya kajantenan anu teu dipiharep. Nanging sanes abdi awon sangka. Goreng hati kanulian mungka pungkur kantos ayah kajantenan narika ngalaman si Nyai Tea. Tadi perjalanan teh ayah numegat dua jajaka malima kantos ka dia nyadi kepung ku urang dia margi nipu ka tukang warung. Tak gue enak itu abdi sedaya ngaraos keeng bilih dina derna hajat ayah kaributan. Tak gue maha perkawis iya aki
abdi sadaya kalintang padioginan ku piwejang ti salira aki. Aki ajar unggut-unggutan dina manah nama anjina giriwas. Margitus aya warta ti basaroni yen kitu-kitu jalan. Ngan moal arek dikedalkin kan boga hajatna bisi matak ngaruntagin hate. Nah, bet aya nu kitu. Saha eta teh kira-kirana? Dacan aya katang tosana nu pasti. Duka saha sareng duka urang mana? Ngan jelas bangun anu cucup ka punana teh. Numawi ayeuna bade tumaros ka aki sakandeunane ngariung. Nah, kantos anu sumping ka aki, sadacana pun anak ngalamar. Jeuk juga kan ganda Surabaya neuteup ka aki ajar. Oh, eta. Nya kungsi aya. Hiji pamuda nu terang-terangan nikah hayang kapun incu. Ngan harita teh ditampi sabab pun incu tacan aya niat rumah tangga. Saha aki? Mang Geheng bangun teu sabar. Ngarana teh Marahadi urang lembur sangkan huri. Malama kungsi guguru ka aki ngan teu junun kalapundung. Teuing kunaon. Ari bebejana mah rek nempuh heula kolotna. Tapi ngampleng nepi ka ayeuna teh datang deui. Tah eta meureun aki. Cik juragan ganda surah bari ngareret ka Den Yuyu. Kumaha tuh aki? Den Yuyu bangun hariwang. Jang kasep incu aki. Aringan ukur duaan mah aki teh lain sing sombong. Ngan asana sanggup yang harupan sakitu mah. Tapi nyatuhin arimawa balad mah. Ngan muga-muga baik teu aya nu kitu. Cek aki ajar tewantunin ngadadarkin lewih lomba ngenaan Marahadi jeung Wasa dan geus dipasrahkeun ka Basaroni. Nyanuhun atuh ari kitu mangan pamugi we sing atos-atos. Margi rada keueung abdi teh dumaya laporan kitu. Nanging sok sanaos kitu ge da ari tatahar mah parantos. Kaamanan pamuda di dieu tos disiagakeun. Nya syukur ari kitu mah keun ulah dipake susah eta mah. Da karak sangkaan unggul can aya bukti anu nyata yeun bakal aya karaman. Sumuhun, mugi-mugi we aman aki. Apana itu tuangan parantos hayogi? Cek musahaya. Hanya hayu atuh. Ayaki, mangga urang tuang heula. Gampil ngobrol mah, mungkin lajengkeun. Ayeuna melangkung saya tuangnya heula. Nyaka bener anak kita geus lapar, ya den. Itu cek aki ajar, teu ieu tu mamu najan kakarage. Selerea bungahun ningali aki ajar kitu teh. Dekung sedila brak dalah harbala kecerakan ngariung sakula warga. Ngan bangsa Manggeheng mah diajaknya bungun, isin basana, komon sejena, dayan wani nyarengan. Etawe sakula warga, juragan ganda surah, busahaya, Den Yuyu jeng aki ajar katut nyi cipta rasa. Satu luina, bada taruang tengariung dey nuruikin ngobrol, segala dicaritakin. Tina urusan tatanen kahidupan jalma jaman harita, urusan usaha jelok kana perkara wayang, jelok kana perkara cara-cara hajat ngawinkeun, kamana we nepi ngobrol teh, da teu make jejer ieu asa rame supaya ulah diiseun. Satuluyna deui aki ajar sinasiram angguan sayagikeun ku Den Yuyu kamar disadiaan hiji, atuh merenah cacap bunga teh sugema narima tamu di lalawora. Sore na atuh kira-kira memeh maghrib. Nudigarawe rada carang baralikeula da nyang hadepan maghrib. Gampikeun heula ingon-ingon nguruseula barudak jeung sajabana. Nya di imah teh rada sepi malah Den Yuyu ge kaluar ti bumi duka ka mana da teu bebeja. Nya harita aya waktu nu alus nyicip tarasa paduduaan jeung aki ajar. Aki ajar ngagupaya nyicip tarasa. Terus dipapatahan, dipepelingan supaya ulah kajongjongan, ulah kadalondaron. Diharewosan, tayan madenge, iwa nyicipta rasa sorangan. Nyicipta rasa unggut-unggutan dipapatahan kitu kacida taat jeung satyana kang jadi sepuh.
nyicipta rasa tewantun baha kana papatah akina kabeh diestokin pisan. Tah itu gelis kadek sing taraptinya gewat bejaan aki mun aya nanaon. Jeung omat kongkorong nu bareto ulah leungitnya. Eta teh hiji-hijina bukti anu bisa dipapai laratanana pikeun leangan indung bapa hidep. Ceuk aki ajar mungkas papatahna kanyicita rasa. Mangga aki, daku abdi ge teh dilalaworakeun, aya disimpen dina cepuk sarta tara dikantunkeun. Ieu mah digentos ku kongkorong emas teh ngajenan wae ka nu masihanana. Oh, alus, alus. Kitu we ayeunam. Mangga aki. Keur kitu kasapi ku beduk magrib atuh terus we ka carai heula. Sarta ngalakonan salat magrib. Atuh bada magrib nu digarawe datang deui di pawon rame di pakarangan nebu brak caang. Lampu patroma kalita sabaraha siki dipasang di tempat nu merna. Di jalan loba nu lalar liwat, utamana mah Jaja Kajeng Wanoja anu hayang manggihan nyicipta rasa. Da teu weleh jadi kacapangan urang sokadana. Jadi bukur catur urang lembur, tegesna geus jadi sabibiriji. Cag urang tunda hilang. Peuting eta langit lenglang tayaling-aling, hegar bengras matak betah. Bintang disimiti tembong hijijieun. Gaang jeung jangkrik ngarawih mapaisan jempling napiting. Di sisi lembur anu ngagedi gelimpang bangun rusuh lantaran muru waktu bisi kapeutingan manten. Eta dua jalma teu saurang magis kolot, pakaian sing sarwa hideung, make ikat nyoren bedug anu saurang dimangora keneh nuturkeun pandiri. Eta dua jalma tayarian Iwati bah Saroni jeung Ahmad. Anu karak nempi ka lembur sokadana. Rencana tihila datang ka lembur teh hayang memeh magrib ari pek teta kor dacan nyaho teh lemburna. Eta geus sabaraha kali nanyakeun ka jalma nu tepung di perjalanan. Moal lepat kitu ayeuna mah, Bah, ceuk Ahmad. Asana moal, Jang. Pira aku rek salah deui apan tadi ceuk tukang nyadap. Lembur ieu nu disebut sokadana teh. Gerayu ah urang tanyakeun di ka tukang warung. Tutu kabeneran aya nu caang di si jalan. Pasti warung eta teh. Cik Basaroni bari nunjuk kebat lumampah dituturkeun ku Ahmad. Muhun sareng lapar deui Bah. Cik Ahmad bari terang-terangan nyebut lapar. Nya sarua Abah ge keun urang jajan wela di dinya. Dikung serila juga anjungkan caang nyaan we tinyalahan di dinya teh aya warung. Numugana awewe geus kolot, numbareto kung sili tipu kumarhadi jeung wasa, malah manya tidinya mata holangna pangna marhadi jeung wasa nepi ka dibeberi ku jalma salembur. Punten, Basaroni uluk salam bari asup ka warung dituturkeun ku Ahmad. Oh, mangga Abah, salik. Tukang warung somean naker. Atuh geuk Basaroni jeung Ahmad dariuk kalayan sopan. Dan nembungkin sikap anu sakira matak curiga batu. Bade tuang atau napi bade ngelelet si kopi ya teh? Tukang warung nanya bari malong. Karena santi siang tak janeda ya teh. Bumia sanggu mah, sanggu weh labi. Oh, mangga da seueur sanggu ge. Margi ayeuna mah mayunan seueur tamu, seueur nu bade nonton wayang, janggu teh diagungan. Leres hari biasana mah wengi mah ukur saya gisakadik da tepat depan jeung teh.
cik tukang warung abung kitu kuduna kanu anyar pinanggih ge gorocok ngajak ngobrol sumea pika conggahin. Di mana bade aya wayang bi Ahmad jelang tumanya. Ha nyata acan uninga kitu di mana ujang teh atuh tebi. Si Bibi lain ngajawab kalau Madik nanya bangun heran. Tebi abdi mati. Ciliman, cik Ahmad barinya renge. Ciliman, Ciliman mana ujang? Ciliman kulon atau napi Ciliman wetan? Muara. Muara, ah tetelang Bibi mah. Anak itu mah tebi atuh. Paingan teu uninga yen dia bakal aya wayang golek. Saur nama upama teu aya wagelan rombongan wayang teh sumpingna enjing. Danging prungna wayang mah pageto. Pandi dia teh aya nu kagungan hajat bali nikahkeun putrana. Cik si Bibi sok ngundahila alas keur bah saroni. Kop deui harita kana piring kosong. Kedewuk nyuk sangu bali nulikeun omonganana. Juragan camat pangsiun kagungan putra hiji jenenganana Den Yuyu. Bali ditikahkeun ka Mojang Gunung Cupu. Nu jenenganana Nyi Cipta Rasa. Leuh ujang. Kawas dina jaman dongeng. Mani geunyleung anu bari nikahkeun teh. Eta mah salambur we jiga nu milu hajat sadayana. Margi nu babantu bi aya puluhna atuh. Istri pamageut jaba para pamudana dikumpulkeun ketua kampung. Saurna teh kanggo ngajaga keamanan. Oh. Hebat jang. Cik Basaroni bari ngareret ka Ahmad dunireret harita unggul. Kumanina geus kabayangkeun bisa kumaha ngin teuing ramena jeung di kumaha lamun pasukan siluman hideung bener-bener datang. Jadi asana bakal hese nyegahna pertarungan teh. Pasti kudu wae aya korban. Di mana Bumina anu bade hajate bi? Ahmad nanya di Aisyah ngumah candi padire kawas nu teu pati hayang. Eta tacakat di dinya. Wah, mabirak, mabirak atuh. Sarangna deui pan ayeuna mah tos aya cirina. Bumina nubade hajate bi Ahmad nanya deui sang mah candi bagire kawas depati hayang. Eh tak cakat didinya. Wah moal birok deui jang. Sarangna deui pan ayeuna mah tos aya cirina aya papanggungan kanggo wayang rohaka manggungna oge. Cik si Bibi bari nunjuk ka palembah imahna juragan Gandasura. Jadi kabita bi tadina mah abdi teh ukur arek ngaliwat tungkul dieu teh. Tapi aya wartos kitu mah jantan panasaran ye. Hoyong nonton Cik Ahmad dari Anakar jiga nu heueuh can nyaho. Nya bener ujang, ujang teh hayang lalajo. Basaroni sarua pinter nyandiwara. Nya asana saumur nyuhun sirah nu ieu. Abdi mah teu acan kungsi lalajo wayang. Ngemawi asa kabeneran ayeuna badi anu nangap wayang teh. Hah? Bari ngantosan we abdi mah. Bah, hayang lalajo. Cik Ahmad bari narik napas. Punten, Cik Ahmad bari narik alasna kop kana gorengan oncom am dihuapkeun. Nya kajeun ari panasaran mah. Tapi di mana urang ngendong da teu boga nu wawuh urang mah. Nya taroskeun lah ka si Bibi. Sok aya panginepan ari di dieu. Teu aya ujang taya panginepan di dieu mah da lemur alit. Tapi ari kersa mah di lompok we da lalega nganyaki itu we tempat nahureut. Cik si Bibi nawarkeun jasa dina hatena ngabayangkeun susuganan mere sewaan. Kumaha tah bah nyateuna naon hayu we ari aya tempat mah. Cik Basaroni hatena bunga saobaya tempat keur nyumput
cekudu nembungkin didikan boga hajat. Muhun kita webi, cek Ahmad bari ngareretkan boga warung. Ih, mangga, tak etar lompok bibi, mah. Da iya mangan ngawarung wungkul. Nuhun atuh, Basaruni jeng Ahmad bari ngalimet dalahar nate. Bangun nikmat naker, dengena saaya-aya anu aya, gisering sedahar, kop kana cau ambon asa lengkep kan nikmatan teh. Pernyum udud silatutuk bari rarat-reret kaluaran. Peting iya tayana naon, peting isukan wayang can manggung, jadi aya kana tilu peting nak ngendong teh meureun. Pok Basaroni nyarita. Jadi kayaan peting iya, tah. Tayana naonnya isukan mah wayang can manggung merenan. Jadi tilu peting deui ngendong teh merenan jang. Ah sawios bah. Apaan seueur keneh ari waktu semesanes? Urusan waktu malah luasa jang. Ngan bakalna yo. Basaroni api-api padahal duitna moal kurang sakuna merekis. Alah, abah nada nonton wayang mah teu kedah mayar atuh. Si bibi tukang warung mairan. Orok aya da sohayang udud, dayang jajan. Ah, percantan atuh piraku nuju di perjalanan duikeun ka teu kagungan bekel. Teu dileuleungit bekal mah aya, tapi anu jadi pikir teh rek cukup atawa moal. Iya. Lah, urang usaha bah. Sugane nemu dikeun macul kena bere kulih heula. Timbal Ahmad dari anaker. Tukang warung jadi ngahelas ngadengi kitu teh. Terus ngadeukeutan. Geuk biuk kigireun Ahmad pok ngomong dari anaker. Ujang, naha laras ieu teh? Laras bi. Upami laras kitu kumaha mun ku bi berek dibere jalan. Asal ulah seueur tinge tanyakanana bi hoream. Cik Ahmad bari nyerengeh. Om, da lain jalan ka gunung ieu mah. Tapi jalan keur hirup Ujang, bongan nyaurkeun teu kagungan artos. Cik si bibi bari seuri. Ih nuhun bi nuhun pisan. Nah kumaha kitu? Tua kampung teh. Kamari kantos sasauran. Anjeunna teh kakirangan balad saurna. Kumaha mun Ujang milu sareng tua kampung, tugasna ngajaga keamanan dina wengian aya wayang. Sakalian ne pangjagakeun warung bibi. Tangke sajabana ti kenging tuang teh boa atos ge dipasihan. Tak kumaha pami kitu, Jang? Ahmad ngahuleung-huleung ngadenge kitu. Tarengna kalung kawas nu unya keur mikir. Nya geusa dalila ngaralet ka Basaroni bari pok ngomong. Kitu geuning Abah. Abah mah geus kolot, kumaha Ujang we? Na sanggup atawa henteu? Ari sanggup pek bae jalankeun, ari henteu mah atawa setengah hate nya entong. Cik Basaroni asa mikirikip we moal aya nu curiga. Asana rek sanggup we bah ah. Tapi moal naon kitu? Nah ada loba batur meureun. Lain ku Ujang sorangan. Ih kantenan seueur mah Ujang da salamur kitu. Para pamuda na masa dayana teh dikumpulkan. Jabi para sesepuh na deui. Cik si bibi mairan. Mangatwari kitu mah bi. Cik Ahmad dandes. Syukur-syukur atuh kayaknya sekedap dige tua kampung mal burung kadil. Da biasana mah badang isa sok ngalantung. Ngalang-ngalang lembur ngarona desa. Para tueh babadamian teh. Ahmad jeung Basaroni bunga sabab bakal aya tempat keur nyalindung nyebutkeun diri sabaraha peuting samemeh purung ngawayang golek. Atuh sajabana ti kitu ari geus wau jeung tua kampung ngider beurang ge moal aya nu curiga da aya nu tanggung jawab. Peuting beuki poek bae di langit beuki katara baranangna bentang. Gaang rada carang tapi jangkrik mah tambah reang. Sakapeung kadenge surabuek di kajauhan kadenge anjing rageg pasea parbutulang dinu boga hajat teh.
Rombongan si Bibi tukang warung teh tenyalahan. Badai salar ayan ngaliwat sorangan. Laki geus setengah tubuh diharudum sarung, make kopeah leumpang na salse. Tuh, geuning datang. Si Bibi ngoreja terus bijil ti warung. Celuk-celuk nyarukan anu keur ngaliwat, rek nu ngaliwat teh karandeg karelet bari nanya. Aya naon, Bi? Baku wali geus ngaganggu teh. Moal jajan da geus dahar di suguhan ku juragan camat. Ceuk eta jalma nu tayalian iwal ti tua kampung. Beuk mani Agul karak besa kitu ge kena-kena eukeur boga rejeki nu rada pageuh, rada pageuh rada bareuh. Mani poho ka warung. Ceuk si Bibi ngabanyolan. Is. Keur subuh raina mah tapi tugas rada berat, Bi. Geus ah, ulang ajak ngobrol. Rek ngalang-ngalang ka pasisian bisi aya nanaon. Cik tua kampung baring kalengkah deui tapi si Bibi megatan. Ai nyaan ieu teh moal nyimpang. Bila ku teu ngajenan kan ulek aya perlu ieu teh. Hubung mesti tadi kuring teh megat. Nah, tu lain ti tadi ngomong teh. Aya perlu kitu. Nya da batua mah ka mana wae atuh sasahuranana. Teu atuh. Ari kudu mah nyimpang. Tua kampung mengkol bus ka warung dituturkeun ku si Bibi. Gek liuk dina bangku kosong. Sapati mali rek ka Basaroni jeung ka Ahmad mah da geus aneh. Di warung mah aya wae anu jajan. Lain aya naon ieu teh, Bi? Tua kampung melong. Bari menerkeun sarungna. Teu diharudungkeun ayeuna mah disarindangkeun. Kieu ieu teh patua. Barabat si Bibi nyaritakeun obrolan jeung Ahmad teh, mani capetang bari kepeta. Beres pisan ngomongna ditungtungan ku nunjuk ka Ahmad bari ngomong deui. Tah ieu jalma ajalmina. Ngandu ka saha jenenganna mah can ditaros. Oh, iya. Saha ngaran Ujang teh? Ceuk tua kampung. Pun Ahmad bae. Timbal Ahmad jadi disebutkeun ngaran mah. Alus eta ngaran teh. Sugane duyu jeung anu boga ngaranna. Deupi sadira teh. Saha jenengan? Dua kampung ngarelet ka Basaroni anu tetep ayem. Sim kuring maupun Roni. Cik Basaroni nyebutkeun ngaran sapotong dicokot tuntungna. Uluh, naha teu tibalik ieu teh? Nari anu sepuh Roni, ari nu anom Ahmad ieu teh. Dua kampung seuri asa teu pati merenah ngadengeng ngaran Roni diterapkeun ka panter Basaroni anu geus tetukuis. Ih, dalah dikumaha? Da kitu eta teh pamasihan pun bapa. Ih, punten we eta mah banyol. Sawios lah. Perkawis jenengan mah ulah janten emutan. Taena mah kieu. Sim kuring teh bunga. Ari nya mah aya nu bade ngabantu. Ngan sim kuring moal tiasa ngagaji, paling ge ukur masihan uang saku ala kadarna. Oge sakumaha anu bieu dipedar ku si Bibi. Sakalieun tuang malah saena maksad deh asalna moal sesah. Geun nya eta mah urang nyungkeun lah kanu kagungan hajat. Moal sesah sim kuring anu ngaturna. Ceuk tua kampung ujug-ujug narima we kana pamenta Bibi nu boga warung. Danya samaya menage tua kampung fungsi umandeuar kakurangan barang. Nuhun atuh ari perjanten mah kapunaanna. Pananging ulah dianalkeun deuing da pun anak mah daya katiasa. Ukur nambihan bala dungkul. Sareng deui hapunten nu kasuhun. Sim kuring marumaos parantos kolot. Moal tiasa ilubium. Paling ge ukur ngiringa nalingakeun we. Cik Basaroni dari anakan. Sawios, ulah janten emutan.
Mangga we sing tenang-tenang calik mah ka dewe lah. Bade di si bibi mangga atau bade di rompok oge mangga. Ketua kampung bagi semea. Tah, ngan kade ieu sarupi. Cek si bibi. Naon tea ieu teh bi? Ketua kampung calohok. Bari eta warung bibi aya nu nipu. Malah mah parabot oge ngarusak. Gara-gara si wawalak tea. Ayana we anung bibi teh pangnalingakeun. Ula jong teuing tah ngajaga wayang sareng panganten teh. Ih, matak hayang loba balad ge bi. Apan tugas kuring teh lain ngajaga nu hajat wae. Tapi ngajaga sapangeus si lembur, lembur sukadana. Geun tenang ulah sieun lah ulah keung. Aya mang. Dua kampung nepak dada bang gagah nakar. Nya ari sakalieun warung mah kene atuh ku simkuring. Basaroni nawarkeun jasa. Tah kitu we atuh. Mun satuju satuju ae. Aina tos taruang parantos bilih palaykeun sareng anu kagungan hajat. Mangga ka ditu ayeuna ku simkuring dianteur. Cik tua kampung. Isin temen atuh alim mah isin. Paling kieu ta we lakunana. Nanging tekada di jongkokkeun teuing asal aya we kadinya isin pokona mah rumaos tamu teuhir teu walahir kitu cenah Bah Saroni kekepekan tah ayeuna kieu atuh sadira calik-calik di dieu nya engke ku simkuring disambel deui ieu tuang putra ku simkuring bari dibantu ngider. Etang-etang maturan simkuring nukaresan ngan sorangan. Ih, mangga, mangga. Ayu, jang. Dua kampung cengkat sarungna disarindangkeun deui kana takna. Ana breh horeng nyoren bedog dua kampung ge. Tadi mati kaciri kahalangan ku sarung. Leuh, geuningnya naak bedog, Pak, cek Ahmad. Eta ujang ge, mangga. Ngabantu sate apa nuju ngalalaan abdi mah. Beli di jalan aya itu ieu. Beli hujan kanggo nilas daun cau di tiungeun. Beli mangi buah asal kanggo mesek buah. Beli ayam mau ngamuk ka jamata kanggo ngabela diri. Nya sarua manggejang. Ayo ah. Mangga. Berat tua kampung jeung Ahmad miang dijajabkeun ku paneuteup Bah Saroni. Dina hatena mah Bah Saroni teh seuri. Jeung muji kana siasat Ahmad. Jadi kabisa kitu. Da tadi mah teu kapikir yen bakal boga pibaturan keung. Malah marada bingung. Eueuh keur nyiruluk ari ayeuna bet padang aku. Bral jang. Sing awas mata. Sing apal kana kayaan gede. Abah marek cicinga di warung. Geureun teh sate Bah Saroni. Bari melonggat dua kampung jeung Ahmad nepi kila beuki teu kaciri dileg-leg poekna peuting. Samios ulah melang ulah aya ka hariwang dua kampung majal misai. Tah nyaahan ka sasama mata ka anggo oge ku sadayana. Bageun anjeunna mah memang basana mah rada garihal rada kurang sopan tapi da manehna mah bersih atuh. Jeung si bibi kawas anu rada hariwang bisi Bah Saroni melangin ke anaknya. Nya nuhun atuh kitu mah bi. Abah mah percanten pisan. Nuhun ditepangkeun sareng anjeunna. Tembal Bah Saroni atuh satuluyna mah genterang ngobrol duaan. Tegung si labus ayan jajan duaan. Ngadon ngopi bari ulin. Jol di saurang haneuteun weh di warung teh. Bah Saroni teu nyema da asa aya tameng dada ayeuna mah ku si bibi tukang warung di aku lanceuk atuh jarajan di dinya henteu asa-asa urung wae ngawadul tengkecapkeun tua kampung jeung Ahmad harita teh terus lumampah ngulilingan lembur sokadana bagi limpang teh ke tua kampung diterangkeun jalan ieu berasna ka anu jalan ieu ka anu jalan itu ka anu. Didinya aya bahaya lombang. Diditu aya lapang. Aya sawah jeung sajabana. Ahmad
obat gacida atau hunana. Sebab eta pisan anu dibutuhkeun ku maneh langit. Hayang apal kana kaayaan lembur sokadana. Utamana mah ngeunaan tempat-tempatna, jalan-jalanna jeung itu ieuna nu aya pakuat pakaitna jeung persoalan keamanan. Tah ieu jalan buntu ieu. Duka kidulna teh kebon salak kagungan juragan camat Pangsiun teh. Gede ari jalanna mah da dipiara sarta dipake unggal poe ngan kadituna kebon salak anu legana aya kana 2 hektarna. Cik dua kampung bari nunjuk ka kidul tapi barang ditetep ku Ahmad poek nungkleng da peuting nepi jalan hirup anu mana bae patua anu tadi teh atah anu ngaler tah eta mah kebat ka kota jalan hirup berang peuting anu ngulon berasna atuh ka desa Bantar terus ngantai desa-desa sejena eta ge jalan hirup kene deui. Hoyong terang siangna abdi mah isukan urang ulin deui jalan-jalan. Malah kudu loba anu wawuh. Ngara teu kagok dina prungna ngajaga keamanan. Jadi di mana ayeuna naon kudu geus aya hubungan jeung urang dieu. Isukan pasé sore urang laungkeun jeung sakabeh pamuda nu aya di lembur. Patua. Itu diantarna Gunem Caturna Ahmad jeung dua kampung dina ngajalankeun tugas salaku keamanan desa. Ahmad daya kacep, daya kacape, henteu aya kasieun bungah bae anu aya. Makna dua kampung ngawaukeun Ahmad jeung Basaroni ka Mang Dasim. Nuhun patua, nuhun. Regreg atuh ari kitu mah. Satuluyna dua kampung jeung nu aya di dinya ngalobrol deui nepi ka tengah kitu. Tinggeban warung bibi ari teh geus ditutup. Tapi pantona mah muka keneh da aya wae hiji-hiji anu jajan, meuli rokok teh. Marina Ontea Ayawai. Geus penting Basaroni jeung Ahmad sarare di imah si Bibi tukang warung. Geus pahit pasini janji yen arek di dinya bae. Nya kedua kampung ditetepkeun di dinya malah dipihapekeun ka salaki si Bibi anu harita geus teu ngareunah awak. Maksud teh keur teu ngareunah awak. Ayawai di imah. Cag urang tunda heula. Urang caturkeun isukna panon poe morelet di tebai wetan cahayana sumirat nyaangan alam buana hayam jago kongkorong raung patembalan mapag ngabagiakeun datangna beurang anu kegar
buset di sarada patembalan jeung waturna. Dina kaayaan kitu di bumi juragan Gandasura tambah rame wae ku jelema anu digawe nu diuk nu ngawadul ngaguruh tepung ka dengena. Aki ajar sarik ngabanggai sarta direncangan ku Den Yuyu sareng Nyi Ciptarasa. Arimbang geheng pak-pik-pak nguruskeun anu digawe. Kitu deui juragan Gandasura sakit dugis mercayakeun ge keukeuh we ngiring paciwu. Keur kitu jebul anu datang duaan anak breh teh tua kampung ditutulkeun ku hija jaka. Pakeanana basajan tapi asa merenah singsat jeung bangun rancingis. Tua kampung jeung saha itu? Cik Den Yuyu bari malong ka tua kampung nukarak bus ka pakarangan terus silitanya jeung anu digawe. Ari aki ajar ngeureuceum anjeunna ge malong ka Ahmad. Sabab bisa apal kana beureutna sidik kana rupana eta teh bade gabasaroni tapi teu seueur saur ukur dina manahna. Jiga-jiga si Ahmad. Bagja geuningis ka dieu budak teh. Pas rek aya perlu ka aing. Itu garantesna. Tapi teu ciri-ciri jigana teh ayeum we da ongkoh teh aya nu merhatikeun deh. Masing-masing paciwuh ku urusanana sewang-sewang. Patua, patua. Kade barudak siaga keun ba. Den Yuyu nyarios rada bedas ka tua kampung. Anu rada anggang keneh. Tua kampung curihak, beunan curingak. Rek ka Den Yuyu terus manggut bari seuri. Rek ka Ahmad mere isarat sangka nuturkeun. Terus duanana ngadeukeutan ka Den Yuyu anu nuju sadik ditepas ngariung jeung aki anjar. Gok patepung. Tua kampung munjungan mapai ti Den Yuyu ka Nyi Ciptarasa pamungkas ka aki ajar. Mani deku bari jeung nyium panangan Ahmad urutan. Manina teu aleh rengkuh kacida hormatna ka pribumi. Calik patua. Nuhun ade nuhun. Kumaha tadi teh? Teu patos ka kuping. Kade barudak siagakeun. Bejana lamun teu aya halangan, poe ieu rombongan wayang golek rek datang. Jadi pangna datang leuwih ti heula. Jalana jauh, hayang aya waktu keur leuleuh samemeh manggung. Begituna penting, maksud teh penting ke para pemuda kudu geus siap. Ngajagalah bisa aya nu ngaganggu kana rombongan wayang golek. Tah kitu patua. Cik Den Yuyu bari papatka. Oh, mangga da eta ge parantos siaga aden. Dupi mondokna di bumi saha rombongan teh eta? Tangke hubungan jeung Mang Geheng. Sabab anu ngaturna Mang Geheng nganu jelas sindena mah di bumi Abah Karta we lah, di bumi Abah Karta. Dilinya nu aman jeung nu teu jauh hubungan. Semohon mangga aden. Tah ayeuna atuh waktu sampun kamana. Rupina urang pungkas dicekapun dikeun ka diwehna cerita Sunda dina judul Naga Runting karangan Kediksa bagian ka-7. Mohon kepada sanana rujung paturay insyaallah carios Naga Runting karangan Kediksa bagian ka-71 enjing siang tabu dua urang lajengkeun. Manida marang aturkeun nuhun kepada sanana rujung paturay.